yang akan semah pangabaltus Gusti. Diuk-diuk-diuk jalukan batur-batur. Oke bos. Hei siap uuk temen jika hayam pelung. Ngenakan ya tepan gaya mohek. Aduh. Nya mohek semohon. Anak pang. Masa kini. Pang naon, pang goreng patut. Aku masih ya, aku masih ya. Jalukan batur-batur. Oke bos. Hey, my brother, everybody. Duh, naon. Come here. Naon, come here. Let's go. Tenyala raho. Kemun. Tengarti. Kemari. Nyao. Kesindang, yey. Kadie. Kadie. Kadie, die, die, die. Asian raonan. Aduh. Allah kenalang solalian solali wa wa sakali. Wah. Kacau. Kacau naon, jol kacau. Kacau datang si emak kacau. Kacau naon. Lainnya naon, aja nyahu budeg gitu lemah deh. Aingin nyahu budeg gitu lemah deh, nyahu budeg. Aingin nyahu. Bolot apa? Aingin nyahu di YouTube. Budeg, sete budeg, sete. Aingin nyahu budeg. Bolot, sete bolot. Aingin nyahu. Ka aing nu lieur nama da aing. Nyaho aing teh saha nu maot anjing. Kapangi anjing kapangi. Nyaho aing saha nu maot. Bapa maneh maot. Innalillahi. Ubaran atuh kututut anjing. Nyaho budak tutut aing nyaho lebok kututut ku si anjing balong anjing. Bina-bina ting, saya budak, saya ingin nyaho. Geranya tempo ku siya, tempo geranya. Geranya pun siya ingin menjalankan bohong. Geranya tempo-tempo. Cikan. Yang akan si mapa ngabaktos, Gusti, geranya tempo. Ditarima. Bulan? Tuh, haji. Cek aingok ya, haji. Budak, haji, budak, saya budak. Cocokan ku tutut, sili siya. Nangonana ditarima kumaha aduh budeg budeg cita budeg katanya nempo kain geranya nempo geranya geranya nempo kain minta tolong kain kumaha Gusti ditarima ay ay dan tiad aduh nempo kain geranya gera nempo geranya gera geranya tempo gera. Bener nempo. Ya cing aing oge anjing. Cing aing nya nempo ka aing nya. Aing mah. Naon cenah cek dunungan teh? Tutut anjing tutut. Tutut lebok ku sia tutut. Hakan ning jangkangna ku sia. Alhamdulillah atau gitu ya haji alhamdulillah alhamdulillah ya. Aduh marukana diterima nuhun adi tampi maeta nu dipihareup masya Allah haji insyaallah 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 mohon alhamdulillah nya nanana insyaallah ke abdi mampir ke bumi salira teu ngajak mampir haji henteu henteu nanyak mampir henteu teu sudi teu sudi. Tehayang aing mah di anyangan ku sia. Alhamdulillah. Insyaallah kajeng pun bojo ka itu. Aduh anjing. Ngadon ngajak pamajikan anda. Aduh kebayang pamajikan lagi budek dia aduh. Aduh. Alah. Kebayang nu budek jeung budek geureun ngobrol aduh. Hayang lalajo aing. Kebayang lamun apelnya. Kumaha cing? Jumpe, ditanya teh.
Neng etana sungguh teh kutil. Sanes naon kutilan. Aduh. Insyaallah. Ken. Naonnya? Oh. Aya we dirompok pun bojo mah. Alhamdulillah ayeuna teh nuju engkeut-engkeut nuju dagang pun bojo teh. Aalitan pun bojo teh dagang seblak. Naonnya? Seblak. Teu nanyakeun ajing teu. Ish, aya dua. Seblak ceker sareng seblak tulang. Eta teu nanyakeun pamajikan sia. Oh, aya nu lada, aya nu henteu. Parah. Dangke jadi cirian, lamun karetna dua ta eta lada. Lamun karetna hiji ta eta teu lada. Mah pesenan. Tak upami tengah ngekaret berarti eta teu bangkrut. Teu urusan anjing teu. Teu urusan jeung pamajikan sia aing mah henteu teu nanyakeun. Insyaallah ke dikintunkeun ka bumi anu teu lada insyaallah insyaallah. Lan oh bade mesen deui. Aduh. Nana. Ke atuh hiji-hiji abdi rieut yeuh. Wajia we anjing. Aing nuriat Malaysia. Mana ini ke bengkel. Tangan obeng. Hak obeng tepanasan. Colok ceri sia ku obeng. Insya Allah mudah-mudahan. Aduh. Semohon dah abdi mah alhamdulillah. Ini teki-teki jadi ustad. Alhamdulillah di lemur teh. Ya saya besok dakwah ke itu jengkal dia. Nenek, dakwah, itu dagang, dakwah, weh, dagang maupun bojo, weh, biasa, itu dakwah, dagang pun bojo benten, nenek, oh, pun anak mah dua, nuheji lalaki, nuka dua awewe, sajodo pun anak mah, belan, nyasakola atuh. Wajib belajar 8 tahun. Seur Bapak Lurah Banjar Harjo oge wajib belajar 12 tahun wajib. Alhamdulillah sakola pun anak. Naonana? Wajib. Sakola teh diwajibkeun nih, meh palalinter, meh ieu nagara teh nyaeta bakal ngalahirkeun sumber daya manusia anu berkualitas. Saranana teh sakola. Ujung tomak nagara teh, tulang tonggong nagara teh budak ngora. Anak muda. Naonana? Oh, alhamdulillah anu bungsu mah lalaki, oh anu bungsu anu pangageungna lalaki sakolana teh dipaud. Ayeuna teh alhamdulillah lalaki tah, lan tah nu kadua bungsu awewe di SMP sakolana teh. Si anjing. Jabat ti budeg teh gelo. Tibalik anjing. Weh. Weh, eh. Naon tibalik? Nu kahiji di SMP, nu kadua di PAUD. Ish, seblak. Parah. Tenang. Upami bade dipangdakwahkeun mah tenang. Insyaallah upami hajat ya abdi dakwahna. Asa bensinnya abdi mendatang hargakeun. Nya. Sabab ceuk katerangan oge kitu. Saha-saha nu naon teh ngajual meulikeun ayat-ayat pangeran. Naraka jaminanana. Batang abdi mah terang ngahargakeun. Eta cerek mere 2 juta ditampi insyaallah. Sarua we jeung hargakeun janji. Nya. Ieu mah lamun maneh keur dakwah. Heung aing ngaliwat sia keur dewah dina panggung tah sia keur assalamualaikum aing mah dihanap anggung sia dina gaji ku aing sia keur assalamualaikum teh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aing dihanap gosrek anggung sia dina gaji ku aing tah kitu atuh ngadukung aduh jadi ngadukung aya bahan aing teh besena yeuh diuk.
Ulan, teu ngomong. Tah, kudu-kudu teu ngomong mah aing teh ningalkeun ku sia tah. Lebok aji. Alhamdulillah ya Allah. Geus lohor deui. Disangka beduk. Aing mecus disangka beduk. Aduh. Alah. Aduh. Naik siapa neuri? Ari sia kumaha? Kamina-mina teh pan ku aing teh di SMS ya teh. Di janjian pan yang urang teh di SMS ka luar tol Pajagan sia teh ngacedok di dinya. Ke disamper ku aing. Nepi ka apa jadwal siapa nih dia teh make burang. Kamina-mina teh naik mana? Kamina-mina teh ko kamar dikunci ku sia aing di luar aing heser kasup. Kamina-mina teh bina aing rek disalin sabab akon pancona dikunci ku sia. Aing teh disalin. Kamina-mina teh ari maneh wa ari ua. Ka aing teh urang teh aing teh rek init ka luar negeri teh mareng kudu di baju mareng urang can paspor di jero. Kamina-mina teh ari ua. Kamina-mina teh wa ari ua ka aing teh juga ua ka ua tere sia teh. Kurang aja cungur sia teh naon. Geus-geus hampura-hampura. Oh, eta geus hampura ku aingan ya. Untung kebeneran aing aya lingis ku aing dibuka. Pantona. Aturuk sak. Kan bae bagian sia da bongan. Mina-mina teuing da bongan maneh kunci deur di gugubug. Mina-mina teuing aing ditangga disangka bangsat ku tetangga buka kunci ku lingis. Kan bae da jiga. Tong kitu sia teh. Pake jeung jiga ulah kitu. Mina-mina teuing wa ari ua tong kitu wa. Ulah sakali-kali deui da aing teh nyeri hate, wah di luar ngajadau geus lila-lila. Can kahujanan aing mah cicin. Mina-mina teuing ari maneh. Mina-mina teuing mah kaning dinya aing ditungguan ku kucing budug. Pikir ku sia wah ari ua. Da ucing sarua kahujanan mah cicin gigireun aing. Dinya we parebut bala-bala aing ucing. Da ucing geus bala-bala. Da ucing negelo. Mina-mina teh. Hampura. Oh, pinggir ulah kitu wanya urang teh nyari hate. Lain naon bisi dibasoka ke ku aing. Mina-mina teh wa ari wa. Geus. Oh, aing nyaho geus ulah sakali-kali deui. Da aing teh nyeri hate teh wa. Eta teh kontrakan teh pan aing geus gedeanan nu mayar teh. Ua mah paling listrik unggul. Mina-mina teh ari ua. Hampura. Eta geus geus hampura. Kan omat ieu mah sakali-kali deui da teh lieur. Sia teh mikiran sia. Mina-mina teuing wa ari ua. Ongkoh rek sapapait sama manis sabagja sacilaka. Sakoko sainum sareneuk saéga tapi ayeuna pake sewang-sewangan nanaonan kikieuan. Naon disebutna eta ongko maneh teh urang teh teman sejati. Mina-mina teuing wa ari ua. Geus. Heeh, tah ge aing geus. Menomat lah sekali-kali deui. Ai mana di mana heula tuh? Apaan urang teh nepungan heula Bapak Wakil Bupati. Bapak Wakil Bupati Bapak Narjo. SH. SH teh? Aduh sebetulnya ho SH. SH teh hartina teh seseut hirup teh teh. Hei, syahid. SH teh sarjana hukum. Sarjana hukum. Oh, sugan teh seseut hirup. Lu sesetiru pasia goblok. Aduh, hapunten kitu ka Bapak Wakil Bupati punten lain naon? Bapak Bupati na kasep. Oh, nyawe. Lamun aing awewe bogo. Oh. Lain naonan ganteng sia wae lamun mane pangih wah aing mah disawer. Disawer ku Bapak Bupati aing mah nyage can sok aing. Nyalo aing di tetangga lagu bawar bodas. Da bade bisa. Ya bisa pirang mawar bodas. Ari uma, meneh kabina-bina teh nya nyaho mawar bodas mah kabeh ge. Mak nya Bapak Wakil Bupati urang Jawa nyaho mawar bodas ai sia henteu. Kabina-bina teh make polo hirup teh. Kabina mah. Teh aing rek ngalaguna. Gini ya Gusti. Sugan teh ya Gusti. Nuhun atuh Gus. Gusti, kisah teh.
kan bae da geus wawuh atuh jeung Gustina ge urang mah. Nya urang mah deket wae jeung kagedean-kagedean teh urang mah deket jeung Bapak Sukirso oge urang mah deket anggota dewan kan. Tuh tingali tah mere tah. Sete. Nya. Nah halo kokotnya jadi kokot dalang. Tuh nya ngana tuh Bapak Wakil Bupati mere sah tempo. Bapak Wakil Bupati mere ai lurah cicing wae nah teh. Ya oh bener hare-hare. Aya ngodok tuh. Siapa piduit? Lain piduit segala rupa oge kudu sauyunan. Oh, nuhun. Tuh, nuhun, nuhun. Tuh alhamdulillah Bapak Wakil Bupati 200, Bapak Lurah 100. Geus ada diomongkeun goblok. Rezeki sakitu. Rezeki. Ah, jajak kaluhur kasiran nuhun Bapak Lurah. Nuhun. Teu sangka Bapak Lurah sukses. Sukses Bapak Lurah, alhamdulillah Bapak Lurah, mudah-mudahan cing panjang jabatanana Bapak amin. Lurah. Panjang yuswana, amin. Hebat Bapak Lurah, ridho Bapak Lurah? Ridho. Ridho? Ridho. Tamahan deui atuh. Ah, geus. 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 Ke ti pacamat. Saha? Bapak camat? Ibu camat? Ibu hadiah? Ya, ibu hadiah. Oh, ibu hadiah. Nah, tentu. Oh. Aduh. Diamplopan. Nuhun, ibu. Alhamdulillah, diamplopan. Duh, curiga. Lain anak-anak curiga, ayo diamplopan. Saya masak curigaan. Gas. Nuhun sakitu. Jajak kalau orang kasiran hatur nuhun ibu camat, ibu hadiah, terus mahasan hadiah ka abdi. Mudah-mudahan hadiahna ibu. Ibu cingga gentosan anu berlipat ganda ibu. Doakeun ku abdi ibu mudah-mudahan kapayuna ibu cing janten camat. Atos. Pan PLT ieu mah. Heeh, da aing mah nyaho. Nyaho di mana? Kapan ayat tu tulisanana di hana? Aingan atuh. Ya ya. Pasti ai maneh bagus apa? Semohon. Urang ini teh nyata maehan si Semar. Geus hay ayeuna teh maehan si Semar. Nyaha make dipaehan sabab urang rek maling layang jamus kali Musada. Tah dengekeun ku sia. Aing mah tadi geus ngobrol jeung raja. Siapa can pernah asup karaton palingnya siapa asup nanti ke rumah sakit woi siapa haa rumah sakit mana aduh siapa di dia menita apa rumah sakit di dia main terkena rumah sakit teh beleguk rumah sakit naon teh heula da poho deui R.A. Sipa rumah sakit daerah Asipa rumah sakit daerah Asipa ITE kami namanya teing itu rumah sakit pilihan masyarakat Brebes dan sekitarnya. Iya dong. Iya dong. Anu memberikan pelayanan kesehatan terbaik, berkualitas, profesional dan penuh kasih sayang dengan harga yang terjangkau. Tuh, ningali. Nya eta bekerja sebagai ibadah tuh, ibadah pelayanan. Prioritas utama teh ibadah di dieu mah teh dipilih-pilih mana nu beunghar mana nu sangsara kabeh sarua di dieu mah. Rumah sakit teh kitu. Di mana? Di Jalan Merdeka sia teh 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 apal. Jalan Merdeka hiji, salapan hiji Kecamatan Banjarharjo Kabupaten Brebes. Eta mina-mina teuing. Profesional di dieu mah beda jeung di urang rumah sakit teh lolobana orientasina kana bisnis sungkul. Ya, di orang mah itu khawatir di orang mah. Ayah di dia ayah BPJS. Ayah BPJS oke ayah. Geuleuh teh sorasia di kitu-kitu taing. Oh, di dia mah loba ayah dokter ahlina geus seueur itu. Ah, sakitu geus cukup. Ayo. Ya Haji. Ari diantep karunya.
aing teh diantep aing nu pusingna. Aduh, aing pusing nu posi ieu. Aduh. Woi. Hayo. Woi. Hayo. Yang dibejakeun bareng ka Pak Haji Cacuk di Garut. Ya. Yang Pak Haji Aang di Salem. Woi. Hayo. Aduh. Ih. Allahu Akbar. Naon kakara naon? Hayu. Teu ngarti aing mah. Ongkoh dikumpulkeun terek rapat. Ongkoh dikumpulkeun terek badami. Tapi geus ngumpul di dieu, teu ngomong teu naon. Arinit deui. Nah ieu teh arinit terek neangan seblak, aduh anjing. Aduh. Ya Allah ya Tuhan kami, lindungi hambamu ini dari godaan si goblok ya Allah. Karena hamba telah susah payah menjelaskan sesuatu tapi dia tidak mengerti ya Allah. Mudah-mudahan celinya melompong ya Allah, supaya dia bisa mendengar hambamu ini yang laib ya Allah. Urang teh ayeuna terik init nya eta ka nagara Amarta katumaritis rek maehan si Semar, sabab si Semar teh anu ngabogaan layang ngadon ngiceupan jadi. Aduh. Ya Allah ya Tuhan kami, lindungi hambamu ini dari godaan setan ya Allah. Aduh. Tapi kaki kena hirup ya loh, ngadon peperong-perong juga ini. Aduh, baru kena ngajak dulu si aja. Balu cernia lobang mentega. Tinggal mana ngobrol jeung sieu jiga nu akur meni romantis romantisna naon anjing ciring lieur naha pusing aing ngobrol jeung situ nyaho oh atuh ngobrol jeung sieu mah uyuhan sia mah kuat naha tong boro sia deungeun-deungeun inungna ngagantung maneh. Naha jengkel kabayang kumaneh dititah melebeas der melikesik sakeluarga ramiping ngedahar kesik dititah ku bapana meli udu der meli pulpen atuh bapana teh pulpen disengut aya udu der samangsi dititah meli bawang der meli menyan kabayang kusia lain budak teh eba dititah meli permen der meli baud kabayang eta baud ku inungna dikenyot da teu beak-beak dititah meli minyak der meli oli bala-bala digoreng ku oli da teu asak-asak kalangkah gerung iwati aing ngumpul. Lu bisa ngobrol jeung sieu mah. Nah, sabab aing mah boga trikna, boga teorina. Teori kumaha? Tempo. Lamun hayang nyambung jeung sieu ngobrol tempo. Kumaha? Tempo aing. Matana perong. Cing seukeut mesieuneun. Tah kitu mesieuneun. Meh kasima menjerep kana ceulina. Kitu heuh, perong bisa teh tah. Kuntu kekerot meh ketempu amek nak tah
Tah geukeut tah. Kitu keun heuh, pakerotah tempo tah. Tempo. Heuh, sok. Tempo tah. Tah. Tempo heuh, jing heuh. Tempo. Tempo geutah, tempo misieuneun atuh tah, tempo tah. Mun bisa nempona tong deket deui. Aing geus ditonyok. Da si eta jabat ti budak teh galak. Matak di mana ditulisan awas anjing galak. Ari anjingna mah bageur. Anjingna mah kuhayam geus yeuneun. Sieun nu galak teh. Tempo, tempo, kumaha tempo tuh. Hey. Naon? Tuh. Nyaho udah ditowel. Acan. Hei, naon? Kumar kali katung, tungala katung, tungala katung, mbr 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 mbr. Oh, jadi urang teh aya terik init kana gara Amarta nyata ka kampung Tumaritis rek mehan jelema ngaranna Semar Badranaya. Dengekeun. Kaya ala katung yang Semaran hubungan anak jika teh tuh yang gitu nyaho nah maka dipayahan eta nungaran Semar teh samlado alama oi dicoe sedikit rasa tikotok tong dilebok sabab eta pipanyakiteun lamun kusia dilebok sia nyeri beuteung. Oh sabab Semar teh anu ngabogaan layang jamus kali musada lambang kaagungan nagara Amarta nya eta anu kiwari dicekelna ku Yudhistira. Dengekeun. Ke ieu samelado yang Yudhistira anu hubunganna teh. Teuing ka kitu nyaho. Iraha urang ini teh? Iraha urang ini teh? Tahu bulat digoreng tilu bulan ka tukang cung didahar sabab eta tahu bulat teh geus haseum di mana haseum sia bakal nyeri beuteung di mana sia nyeri beuteung sia bakal asup ka UGD nyata ka rumah sakit daerah Asipa lamun maneh di rumah sakit dinya bakal ripuh maneh bakal diimpus ngan saat sana diimpus bareng maneh katanya heula ka dokter impusna bade kunggule atawa pi ku cai deuweugan. Eta milih didinya di mana milih mana emang bareng didinya bakal bingung mana cai deuweugan mana cai gule. Tah didinya mana bakal bingung di mana geus bingung mana lieur di mana geus lieur tiba mana bakal utah deui. Di mana mana geus utah geuleuh batur ngarangga ngajauhan ka mana di mana batur geus ngajauhan sia bakal hirup sorangan cuang cieungan sorangan. Jauh ka sintung ka bapa jauh ka indung jeung ka bapa. Eta nu dipareup ku urang sadayana. Oh jadi initna ayeuna. Bener. Nah aji gobat teh bisa eutik kita jawaban anak teuing aing teu nyaho aing eta teh panjang tapi penek hayu urang init nah nene hayu urang init nah nene urang init nah nene urang init nah nene opo dokasin 3500 eta teh meunang 3 nu dibakar atau nu dibeuleum sakitu ti sipuring wabe taufiq wa hidayah wasalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ayeuna hayu atuh deungkeun anjing gampang nih euy. Alhamdulillah ya Allah ya Allah ya Tuhan kami. Terima kasih ya Allah atas bongbolongannya. Aku bisa ngobrol dengan si iya ya Allah. Perong. Ulah deket uing. Besi rajet aing. Hei. Naon iya. Yes, yes, yes. Hei. Naon ieu beres puluhan tahun kakara nyambung anjing lemah ieu. Heuh, aya Bandung peng ieu. Hey,
Naon? Umar kali katung, tungala katung, tungala katung. Aisyah ngomong naon? Tahu bulat digoreng kusia jadi pasagi, berarti tahu tipu. Kabina-bina teng dibawa ke rumah sakit, siap asup ke rumah sakit diimpus, anjing. Jigana ieu jelema stres ye. Ngomongna ka mana karep? Ya Allah ya Tuhan kami. Lindungi hambamu ini ya Allah dari godaan orang stres ya Allah. Nu aing anjing. Oh, toh. Cecekotan gitu. Mulai aing mah periksa heula tuh. Aduh, kacau. Dah. Jalan dia moal aya kapangih saya. Moal jadi dia mah kapangih beres. Aman dia mah. Aman jalan dia mah tuh. Daripada kana tol mah kapangih. Kana tol mah kapangih mending jalan ka dieu ka Salem. Iya, turu ka Cikakak. Tenang lah. Iya. Duh. Gebok gue dia tuh asyuh. Ya mun urang mah tenggelan heula mah ipu. Ya mun urang mah gitu. Mun ngarti mah umurkeun heula. Dana jeung wayang teh cape. Hey. Oh, hey. Duh. Ya tenang, tenang. Hey, hey, hey. Ha? Hey. Ada gitu we si aku kumaha tuh. Demi Allah lah. Sampoyongan gitu tuh. Lamun aya nu macem-macem ka aing bejakeun ka aing lah demi Allah ya. Aing jeger losari ya demi Allah. Ku aing sa anu macem-macem bejakeun ka aing didodet anjing demi Allah ku aing sa. Mabok sia teh. Naon? Mabok. Lah tong pipiluan kana urusan batur bos lah. Aing ngebudak ngorak gaul demi Allah keur play eta demi Allah aing. Ya. Mabok. Hah. Tak ame tuh. Nah, bau jengkol. Dioplos jeung jengkol, bos. Demi Allah. Beak naon? Tapi miring demi Allah, bos. Beak seberapa tol? Genep. Dinum. Beak, bos. Demi Allah, bos. Dinum. Nu dua pepes. Nu dua pepes? Nu dua deui aya nu maok. Aya nu deui? Nu dua deui? Pohoneuneun bos. Aisyah mabok kunaon? Mabok tenangan inuman bos demi Allah aing jangar ge bos demi Allah. Nepi ka hayang buta bos demi Allah ku aing. Kitu bos jalanna teh bos. Kitu rek ka mana bos? Aisyah ka mana nyaho? Aisyah nyaho? Tadi teh di bejaan ka aing bos bejaan atuh naon teh bos ye. Ayeuna teh nyata rek maehan si Semar batrana ya. Semar. Bener. Naon dosana si Semar dibayar, bos? Rek dipake tumbal. Tahayul bos lah. Mulain-lain wae bos pake si Semar teh jelema sangsara bos rotong kitulah. Naon alaeunana keur masangsara terus dipodaran ku aing make polo atuh euy. Demi Allah kos kawas lain pamimpin wae hirup teu goblok teh. Si atuh mambok teh jadi kieu. Jadi bagur. Demi Allah aing lah karunya lah si Semar teh lah tong dipaehan lah. Di kumaha tuh? Kojoran lah tuh man. Raden Gatot. Naon atuh ku abdi pada dipulang tari mana da abdi teu gaduh naon-naon. Embae da wala pulang tari mana mah anjeunna cing sehat. Amin agan. Resep kadu. Kumaha resep agan kana kadu nya beuki meuli atuh abdi menta lain jubuhan mah aya buya geuning nuhun bapak teu sangka bapak teh pada mikah hayang salamet keneh dugi ka ayeuna pak syariatna kudunungan urang. Jang nuhun jang
si lainnya milu nggak bantuan nih. Tenang, sepanjang ayah si Dawala, raja-raja nu hayang bapak mehan bapak, ulah mehan bapak. Saha? Tah. Banting cuaing goblok cuma, laing wae cuma. Justru sia teh kudu ato. Aya aing teh sabab lamun eueuh aing kumaha sia. Bapak lamun eueuh aing aing amuk-amukan ngapoe ngalawan raja-raja nu ngahayang ka bapak. Kabayang ku sia. Iya siap bos. Bersatu padu. Bersatu kita teguh. Bercerai kita kawin deui. Hah, cangkeut teh sirah. Astagfirullahaladzim. Gadang meureun kamari. Nepi ka eueuh kasopanan kitu sia kalanceung. Ye. Komo ye leungeun nu belah kenca cangkeut. Pasti. Allahu Akbar. Kalau pah beuki ngahajakeun sia. Nyok tuh. Juragan Arjuna sana tuh. Si ngamak. Si ngamak sana juragan Arjuna. Nengel cenah tong heureuy. Purianeunana pisan si lain. Kolotna na. Hareup
Ya dai, awak koloten. Sarwana. Cik harapkan dunungan ting masyate. Ayat tahun jika nuhe jalan rempes ya. Dicarekan kau senuhe. Ay ay. Naon, naon, naon. Tua tua yang goblok. Demi Allah untuk tak si dawala ah saya jauh-jauh tu tenepi ah tenepi hampura jang nah tuh tomo nanya heula heus weun teh selain nya tuh udah bi matara tuh leuyan tua syate nya teuing wa. Woi. Iya. Kala lonyeng wa tuh dah.
aing gaji ka entok gitu. Punten akan pada ngiring akan. Sia goblok. Sedan. Iya. Rasa. Tinggalkeun kana rumah. Ha. Jadi kala labur tuh. Da aing geus saruah yang hiburan teh leuwih. Hei manusia. Dah, naon Kang? Naon deui? Hei manusia. Hei. Karareueung ah. Parantos deui weh kieu nya euy. Iya, Kang. Hei manusia. Ya, kita aing mah teu percaya kana kana ditu teh henteu. Tahayul teh teh nu kitu teh. Heeh, tahayul nu kitu teh. Tuh kabejakeun jelema pae ku jurig eueuh. Lamun ku beus loba. Hei manusia. Teu teu sieun aing. Hei manusia. Dewaleu. Dieu dewaleu. Rek naon? Dieu kelak aku keur ngaheujeun. Hey, si goblok. Oh, cai belegung. Keun bae kagok ge ngaheujeun kagok ngalah. Kalah teuas. Geus si goblok. Teuas akadu ngamai. Si goblok rujit, goblok rujit teh. Hey, manusia. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Singlar. Asli benya benya benya. Hei manusia. Hei. Sima aing sima mau. Mau. Mau sieun ku aing. Ari aing. Aing geus sarua sieun ku mau. Mau ka kidul aing ka kaler. Mau ka kulon aing ka wetan. Mau ka luhur aing ka handap. Alhamdulillah teu papanggih jeung mau. Salamet we. Eh manusia. Ah, ieu maling jampe nu teu mati dileu euy. Jurigna budeg. Heeh. Kang tulungan. Kang tulungan. Aya anu gagarayaman kana bitis jeung ngegelan lebok monyong lebok eta teh sangu goreng eta teh opieun my brother
Oh, corang main brother. Saya ngomong teh gitu loh. Naon? Dengekeun ai sora dileu. Sora naon? Heuh dengekeun, dengekeun. Mana? Dengekeun sada naon dengekeun. Sarana sia ganeng. Ribut. Tong ribut sian cicing. Sarana ganeng sana. Hay meuni galak. Dengekeun geus dengekeun. Sadan astagfirullah. Ganeng sih ganeng. Jeung nyiduhan jeung naon sih teh naon atuh teh. Dengekeun sih dengekeun. Nya eueuh. Didagor ku aing. Heu dengekeun sih teh dengekeun, da gara-gara siar ganeng jadi wis yeuneun. Jadi kakamahan. Hei manusia. Sadanaon eta. Nu kitu wae teu apa? Heuh naon? Ke. Hei manusia. Dadengikeun. Sadanaon. Nu kitu wae teu apa? Heuh naon? Eta teh gajah rek enog. Si goblok gajah ngenog. Sakada kumaha enogna goblok sia. Kabina-bina ting make jeung gajah ngenog. Naon ari aka? Iya goblok make jeung gajah ngenog. Aduh, aduh. Bayangan sia kumaha. Aduh kebayang eta gajah ngelek boboko. Rek nyileung. Setan teh. Naon ari aka sia goblok make jeung gajah ngenog. Kuku udah gajah teh hayam. Naon? Aduh, alah, ayah gajah keketok. Aduh, digoblok. Ayah gajah kongkorongok. Aduh, aduh. Nggak sia-sia goblok punya gajah ngenong. Kamu nak karep sih teh. Naon? Ayah gajah nyengsle di nasuhunan. Atau si Hunan anak yang rubuh goblok gitu ya. Oh, tina bilik. Aduh, aduh, alah, ayah, ayah gajah peluh. Hayam, apaan genting ku gajah goblok. Gitu ya. Ayah gajah bangkok. Bayang ayah jelema ngelek gajah. Aduh, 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 si goblok. Kamu nama karap jeung gajah ngenog ya teh. Alah, ayah bubur gajah. Nges ya teh nges. Iya goblok masih teh pake jeung gajah ngenog. Alah, aduh. Nges. Kebayang ayah bakakak gajah. Kumaha ngadangkakeunana sia goblok. Alah. Loh ngadangkakeunan nama eta nyolokna kunaon ah. Aduh bener alah ku tihang listrik aja heuk seukeutan heula ku sia. Aduh aduh alah geus sia geus sia goblok geus gajah ngenog geus sia gara-gara teh mina-mina teuing sia teh naon. Aduh aduh, aduh, ayah sop gajah, aduh, aduh, alah, alah, ayah. Naon deui, ayah telur asin gajah. Sekedek kumaha capna, goblok asia. Nanuk asin mencentil dicap nih. Aduh, alah. Alah. Naon gajah na datang. Neraka. Aduh. Aduh. Alah gajah na wis teko. Aduh. Alah. Alah. Aya gajah tulalena sauteud. Lain tulale kunjung geuna gajah goblok ieu teh. Alah. Alah, aya gajah na muka tengeng gitu. Aduh, aya gajah na kolot nih,
Alah celina letik. Aduh. Aduh ya gajah make siweng. Ya gajah membawa kantong. Rek sakola paud. Siate ka aing goblok. Aya gajah kekerek sadar. Tuluy marah-marah. Nah, si Edan. Kitu we siate ka aing teh. Nah, da abdi maka gajah. Nah, tu sanggup gugup kantong. Nah, tu gajah nebet ngebendu. Heh, berarti ka aing. Henteu abdi maka gajah. Unang kitu neraka ka kolot teh. Nah, ibu ka kolot ka gajah. Kada ngomongna make kantong, bisa wae gajah narik sakola teh. Lega jaga sarua jelema. Temenang kitu neraka ka kolot mah aya. Aya gajah ti gebrus. Aya gajah ngarenyag. Sugan teh weh gawir di dieu. Tek aya gawir. Meni reuwas kuring tiga brus kana gawir. Ieu dadang ngadurudud. Tiga brus kana gawir. Meni reuwas ieu kuring. Pareureuh ieu dada. Tiga brus kana gawir. Naon merong? Eta sih ngomong di kitu-kitu. Geuleuh ka dingeuna. Cik, saya tidak ngejarah brok, siap! Ay, ay, ngomong dikitu-kitu. Ayah gajah teturut muni. Hei, bangsa manusia ulah kaget, jai. Uluh! Nah, coba.